Kiridit, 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 kiridit. Ke, tukang naon itu, mamawa itu. Mang, mang, kadia lah mang. Cu, kiridit cu. Ya, kela. Ayo pelanggan reki emang hari ini. Mas ya, ini jalan reki bisa dah. Lah, aduh ini jalan reki. Ini nggak kena jukut. Aduh, dagang teklat gebrus kieu jadwal teh. Senal teklat. Ayo mau kumaha senal ini. Kamana kan iya jika nanti. Tah, cik senal iya. Ah, gitu iya bu. Tah, aduh, ayo makalah lapor. Ayo usaha teh iya mah. Gue beli bahan bar. Coba yang sepotong bar rasih. Iya duduk benar. Iya teh kesangan-kesangan sepotong. Padahal mah tujuh jubar iya teh. Ay, emang nang kalah-kalah basan. Emang kumaha, emang. Abi kudu kumaha mang nulungan anak. Mang. Mang mana atuh jadi kadinya kaditu lain kana balong abjubar atuh si emang mah parkir teh ningali. Hanya. Beli naon ieu teh hayu. Ah, cucu mah urang kuncung ka balong ceu. Iya mang ini dia ya, dia tadi ya mang. Abi teh hayang balanya itu geuning teh anu budak geus teu baroga anu daleman-daleman geus eueuh beak abi teh. Mang diukeul ah di dieu mang na diuk sok ame abi katingali naon wae jualanana nya sok. Mekal nu kieu ye. Mekal naon atuh abi teh jeroan butuh teh mang. Parabot kieu ieu mah jeung di WC ye ceu ieu mah. WC oh ieu paregi naon? Ieu teh si siuk nanti mandi. Siuk mandi. Nya. Kumaha meureun cai na ge leupas ka dieu. Nya moal atuh kieu tuh. Kumaha mang? Ya tuh menyuk ke kadia ke hula tuh kena kewek hula terus kadia ke tukang nya bisa ngarenahan penyakal hati iya ngarenahan nah gitu nya RT ngarenahan gitu no model terbaru RT terbaru merenya pokoknya anu saya na ta mun iya mah ta eta kang naon kuna na mang dina asih mang manan aya lari deung kitu imah tina loak meureun. Panti yang sinan berit di telaman peting ke guru bogan. Iya, tapal kena juru, iya teh. Juru, sianan berit. Sianan urang lagi sih. Iya, mang mahi dengkit ngaya letak di tengah peti ayam sih. Karena teh anak na biruang. Gitu, oh, anak biruang. Oh, saya nah. Ya, terus mang non di enan di rumah di mang. Dua tanya, iya teh. Terus saya kerjaman Fir'aun kena ngojek. Ada iya, pokoknya mah. Iya teh, heeh. Tah, tepak daki na teh mujarab yang ubat. Kan gitu kitu mang. Hanya gitu karena ieu teh halus. Coba cek panon dia tuh mang. Tah, pilih hijinya. Heeh, sapasang. Akhirnya lawan meuli dua gratis hiji. Di kuring mah. Tuh, jadi tilu. Ih, aku masih. Yo. Hari itu senal nah. Ih, ieu teh kurut jaman Fir'aun keur ngojek. Terus ieu jaman naon atuh? Iya mah duka jaman ah. Enggak belet tuh kide. Ih, tingali ye. Meuli na ge rugi, beureun. Tah, ieu teh aya liang di dieu teh. Heeh, liangna cocopet ka panaon? Lamun dicokel mah loba unur-unur. Ini. Unur-unur di dieu teh. Ieu teh mang. Ieu. Ieu teh mang. Ieu mah kapan cek mah tadinya meuli sapasang ngat sini. Terus tuh hiji deui dipakena kumaha? Tah, anu hiji deui mah isukan datangna. Apa deui? Ah, jeroan mang. Ieu teh serep lamun tah ieu teh warna teh beda heuh ini. Heeh, beda-beda kitu maksud abi teh jableuk nya beda sabeulah di eta. Ih, lamun kaculikan. Oh, mau ieu mah hiji.